Barudak. Masih jadi tanda tanya, kenapa ya kalau masak mie dibikinin sama orang lain sih rasanya teh jadi tambah enak? Nggak tahu sih, kami juga bingung. Karibek teh kebeneran pisan keur lapar kieu di deket Universitas Telkom Bojong Soang kami teh manggih Warmindo nu hargana teh murah, moal 10 ribuan aja geningan ya. Dilihat dari cara masaknya mah gening sama aja kayak sama masak di rumah, tapi meni kenapa ya kalau makan di Warmindo mah suka lebih enak sih rasanya teh. Berikut anu nyieun beda nama di dieu teh make hotplate barudak, jadi panas teh bener-bener awet pisan ieu mah. Barang pasti kocekin teh, alah, si mie nya teh bener-bener masih ngebul fresh, bener-bener ngeunah. Idik bae 50 juta kali barudak ieu teh mah ngeunah-ngeunah teuing. Oh, seriusan nih mah, kalau bikin mie di rumah kayak gini mah moal bisa seenak ini atuh. Karibek teh di sini juga aya nasi goreng hotplate nu hargana teh murah, berikut si porsiana bener-bener wadag. Wah, rasana teh bener-bener rumahan pisan ieu mah. Ini mah tuh bener-bener cocok pisan buat anak kosan, budak Telkom, wah pokoknya mah segala macam tempat lagi ngeunaheun, berikut hargana teh murah, aya paket mahasiswa oge ngan 20 ribuan. Ya lo mang, mangga salah ya, 20 ribuan udah menang mie, dapat telur, dapat sangu, terus dapat minum lagi. Berikut sih tempat teh bener-bener ngeunaheun pisan, bisa buat nongki atau ngerjain tugas atuh ya. Jajalia singa tua waduk ha. Iya teh mending ngeunah pisan. Urusan tenggorokannya mah tinggal disabur aja pakai aneka minumannya dari mereka yang harganya teh cuma dari 5 ribuan aja. Ini mah tuh benar-benar otomatis menyebor tikorosi kami dengan baik. Sok atuh ah, gai datangan. Nama tempatnya teh Warmindo Hotplate yang ada di Jalan Bojong Soang.